Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Aziz Pertama. Saya ingin membacakan sajak Sunda. Manusia Sunda neangan jalan, hirup anyar anu endah. Hirup endah nu can karampa, tapi pasti bakal dating. Tata lawas taya tempat keur anjeunna. Najan alus teu kapake, manusia Sunda ngalelebah poe engke. Adat lawas geus diruang, anu anyar can kateang. Setahing jalan sagala dirampa, unggal barang diajaran, dirasa ku rasa, dipake ku hate, henteu peugeuh henteu udar. Mun baheula aya tatangga hilang, riap pada neang. Aya orok dijarian, aya catur eusi lembur, aya parawan mendeyang, unggal mojang kaisinan. Bungah deungeun bungah kuring, sedih kuring dibantu kiwari. Nu lian tilar teu jadi sual, bayi diruang teu aneh. Can limbitan geus orokan, teu kudu era sewang-sewangan. Mantuan jadi jasa anu wajib dibayar. Artinya, manusia Sunda mencari jalan hidup baru yang indah, hidup indah yang belum teraba, namun pasti akan datang. Adat lama tiada tempat bagi kini. Meski baik tak terpakai, manusia Sunda mengira-ngira hari nanti. Adat lama sudah dikubur, yang baru belum ketemu. Di tengah perjalanan semua diraba, setiap benda-benda dicoba, dirasa dengan rasa, dikenakan pada hati, tiada erat pun tiada lepas. Kalau dahulu ada tetangga meninggal, orang-orang datang melawat. Ada bayi di tempat sampah jadi buah bibir orang sekampung. Ada gadis bunting, semua darah merapat mendapat malu. Suka orang lain adalah sukanya diri sendiri, suka hati dibantu orang. Kini yang lain meninggal tak jadi soal, bayi dikubur tiada aneh. Belum nikah beranak tidak usah malu sendiri-sendiri, membantu adalah jasa yang wajib dibayar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.